Ieu tangkal akor bakat ku kagaringan sawah nepi ka geus gede kieu. Manya aya di sawah aya tangkal akor. Ah. Nah, ieu sawah teh. Ari teu diurus kagaringan gedanya ah daripada bala. Mending diurus. Atuh melak-melak sampe, melak-melak gedang, urang teh kumaha we nu dianjurkeun ku pertanian. Sugan we kalah hasilna. Pare malah kalah capek neneang cai, kalah neangan pipaseaeun. Lah. Da. Woi. Geus panggil deui euy. Ayo we ngorek. Halodo-halodo di papacul. Lain batur mah euy ganteng we ni jiga guru SMP ieu. Alhamdulillah SMP Cisaga, negeri hiji Cisaga. Heeh. Ah, hebat urang Ya mah. Halodo-halodo diurus wae atuh nu kumaha sih? Kapan kasaatan bae ieu teh. Urang unggal neang cai peuting. Heeh. Geus gede cai beak ku batur. Kalah neangan pipaseaeun. Ai pengairanana di ditu lin. Ti Gede, ti Campalungna gede. Ti Campalung ieu teh cai teh. Anu, ya, anu keur lancar mah ayeuna di Danasari. Nu pangresa Kang Eye Heryadi cai teh geus lancar we eta mah di dinya mah. Biasa, Wah. ayeuna irigasi. Oh, sawah-sawah ayeuna mah geus kaplakan balong. Genan ari ti irigasi mah lancar. Ngan ka dieuna kana salur kana tersiarna jadi perebut. Urang Kayak rek teh. dikumaha atuh ieu meureun Iya, liat maksud ngalebsokna urang ge. teh daripada bala, pedah titah becek batur sok we cenah mending keneh dilencot, belakan-belakan suuk cenah boh sampe cenah boh. Ngan naon meureun bae. ngan meureun liat ngalencotna ge halodo kieu mah nya. Ah, da atas kaya kahujanan ieu teh. Ngan urang teh ieu teh lamun aya cai mah arek diparean deui. Ieu teh. Oh, butuh cai. Heeh, butuh cai urang teh ieu teh. Ngan heueuh da caina bingung euy teh ti mana urang teh. Ya Kang, abi teh da meureun ka Kang teh sarua jeung ka kolot sorangan ning. Atuh heueuh. Bisi butuh cai mah abi rek mawa. Abi, heueuh. Maksudna arek Heeh, rek dipangnyaiankeun kitu da. Pangneangkeun. Heeh, rek dicaian rek ieu. Dicaian. Iya atuh ari kitu mah syukur ngan bebeja heula ka lurah mih dibantuan ku lurah. Sorangan rek mawa cai heula. Heeh atuh. Rek belah mana ngalencotna? Lah urang mah di dieu ge da. Geus mah ngeureuy yeuh lah. Teuing. Ah. Da. Euy. Yo. Hah? Butuh Naon? cai mah tah. Seg. Ari maneh Karsum? Hah? Ning? Nggak, maksud urang teh lain dicaian ku Kapan ember. cenah butuh cai? Butuh cai teh nu loba jang nyanyian sawah lain saember kitu, saember kitu mah urang ge loba. Ngatuh kawas anu teu merenah pisan pemikiran teh. Wae dicaian ku dicaianan ku urang. Bae mah teh dicaian ge. Sugan teh pangneangkeun ka ditu kana solokan. Atuh seg bawa emberna tah. Oh. Kalah kaneangan we gara-gara atuh aing mah.